Punten ah. Punten. Rek naon ai sia tuh. Goblok. Kenapa gini? Mau cilok? Ada kopi? Lain material, hei. Di tempat kopi rek meuli naon? Galak-galak teuing aku siapa? Ini. Bejakeun cek babaturan urang. Awas balan urang loba. Ini. Ini apa ini teh? Ini. Jangan ka aing lagi. Ini. BF halus sih. Tulung abdi. Itu abdi disentak-sentak ke tukang kopi. Apa le? Apa le? Serang. Oh, sampeurkeun yuk. Mana jelema? Oh, itu ah. Wah! Goblok tadi. Woi! Hei! Wani-wani sia, ha? Jang, jang. Nyarekan beuteun aing. Teu mah disunatan si Ujang engke, jang, hei. Jang, tong dialaan. Hei, ka dieu sia, hei. Hei. Naon jelema teh kala indit tingali. Karena gesek ieu nya. Tatona nya Yosan. Yosan, anu kieu-kieu ya. Peryogi naon, ah? Geus tong ceurik. Ngopi we. Mana yang naon? Deka yang nu itu nu Pink Floyd, nu pink nu kayas itu. Pink Floyd. Pink Floyd. Oh, Milkshake Red Velvet. Pesan. Abdi ah. Ya, kopi susu. Gimana nanya euy? Oh, itu euy, itu geuning. Geuning nah jadi beda. Naon maneh teh? Urang mesen ge encan. Geus dimain mikeun wae. Oh, lain nu ieu bieu mah. Maha? Punten nanya, ah, punten ah. Semua yang berawal jahat pasti akan dijahati. Dan pelayanan terbaik akan berakhir juga dengan kebaikan. Now Now Coffee Tasikmalaya. Sodekap nang lei kau kumkap. Bahasa Thailand, bahasa Thailand. Dadah, dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.